Warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun, wasta abdi Dwi Astuti ti kelas 10 MIPA 7. Di dieu abdi bade ngawawancara ngeunaan padamelan anjeun. Naon nami sakolaan teh? SMP Islam Terpadu Mentari Ilmu Karawang. Iraha atuh lebet damelna teh? Sasih April tahun 2018. Kunaon anjeun betah di dinya? Kumargi lingkungan sareng agamana sae. Di mana atuh lokasina teh? Jalan Soka nomor 25, Guro 2, Leuwih Jentrena, pengkereun Bumi Dinas Bupati. Saha atuh kapala sakolana teh? Bapak Yusuf Susanto. Kumaha kaayaan sakolaan sabarang aya Covid-19 teh? Murangkalih sadayana diajar ti bumi. Disebatna PJJ, pembelajaran jarak jauh. Upami di SMP Mentari Ilmu nganggo aplikasi Edmodo, tiasa dinu HP, tiasa dinu laptop. Sakitu we.